Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Dapa Liga Prasetya kelas 12 IPA 4 asal sekolah SMA 1 Mandi. Wilujeng enjing kanggo pamirsa sadayana sim kuring dina waktos ieu bade ngadukikeun sawantara warta anu kantos kanjanten dina saminggon kapengker ieu. Longsor anu lumangsung dina Desa Sukaraja Kabupaten Bogor Jawa Barat menyebabkan puluhan imah rusak kulantaran katarajang material banjir. Di Kampung Ciputah, Tonggo Bogor Jumaah katembong imah-imah nu aya di deukeut gawir ka uruk ku taneuh ngan ukur aya sababaraha di antarana anu katembong bagian hateupna jeung sababaraha deui rata ka uruk ku taneuh. Aya 30 imah anu kauruk ku taneuh eta sakampung ngan ukur di dieu aya oge sababaraha imah anu masih keneh utuh. Aya oge anu ukur tempoan hateupna hukum, ceuk salah sahiji warga Husni nyebutkeun longsor anu lumangsung kasebat kajadian dina poe Rabu isuk. Samemehna longsor dimimitian ku lini di sekitaran jam 4. Ari mimiti kajadian mah aya lini samemehna jam 4 subuh. Teras taneuh eta mimiti longsor teh sakitaran jam 5. Sageus abdi salat subuh terus taneuh langsung ambrul longsor nguruk imah-imah nu aya di dieu carita Husni. Luari kabeh warga oge ngungsi ka imah-imah tatangga jeung dulurna nu aya di sakitaran kampung salain kusabab imahna ruksak. Warga oge ngaku sieun aya longsor susulan. Kantun sakitu warta anu parantos anu tiasa didugikeun ku sim kuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.